Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tsabbit qalbi ala dinik wa ala mahabbatik. Ya Allah, tetapkanlah hati ini dalam agamamu, dan tetapkanlah hati ini di dalam cintamu. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bi ihsan ila daril qarar, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Puji syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam ka junjunan urang sadaya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga Nabi, sahabat Nabi, para tabi'in kali tabi'at, kalabat urang sadaya umatna, mudah-mudahan sapapaosna jadi bimbingan hidayah inaya Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Pangresa jamaah sadayana bil khusus reng-rengan DKM Masjid Besar Al Munawwar nu kusim kuring dipihormat. Alhamdulillah aya menu plus di subuh ieu nyaeta menu mempertahankan akidah sam'iyah. Jadi ngaclok panginten Bapak DKM-nya, ngaclok hancana karena surah Al-Isra. Upami tabligh bercerita tentang Isra Mi'raj kayakna hampir di tiap masjid, di tiap panggung, tapi upami digali lapad per lapad dibuka ayatna nu ngabahas Isra Mi'raj, mudah-mudahan baru di Al Munawwar. Jadi orang tetap agendana ngaos Al-Quran, cuman ngaclok hancana karena surah Al-Isra gitu. Pan biasa sok ngadangu wungkul subhanallah di asra bi abdih ta aya nama urang aos sasarangan dengan harapan tawasulan tabarukan upami ayat nu bakal diaos ku urang adalah satu pembuktian berbagai nilai hikmah nu dikandung dikawit situasi kondisi baginda Rasul sisi kebatinan, lalu sahabat sisi syariat dohir, dan berbagai hikmah setelahna. Ia awasan ku Allah ditampi dijantenkeun amal soleh, urang sadayana dipaparinan Isra sareng Mi'raj sami sapertos Rasul dina hartos berjalan kebaikan, ningkat kamuliaan jeung keyakinan. Amin Allahumma amin. Keluarga urang sadaya dijaranteun keluarga nu saroleh, masyarakat urang dijantenkeun masyarakat anu manfaat maslahat thayyibat, daerah urang dijaga diriksa min jami'il balayat, sareng urang sadaya dipapainan kamuliaan fid dunya wa akhirah. Amin Allahumma amin. Bibarakatil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Isra ayat hiji. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Maha suci dat alladzi asra bi 'abdihi, anu ngaberjalankeun hambana. Surah Al-Isra ini termasuk kategori surah Makkiyah, yaitu surah yang diturunkan sebelum baginda Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Surah Al-Isra salah satu, bahkan hiji-hijina, upami kurang di pilarian surat anu diawalan ku bahasa tasbih masdar. Subhana aya nu sabbaha, aya anu yusabbihu, aya anu sabbihis, tapi nu subhana mun awal surah ngomong iya. Tapi upami kurang dicari awal surah, awal ayat, aya deui nu di awalan subhana langsung subhana. Margi aya nu pa subhana, aya nu wa subhana. Tapi lamun anu subhana wungkul itu nu jelas ke urang sadayana, hiji surah Al-Isra, kadua surah Yasin, subhanalladzi khalaqal azwaj. Subhanalladzi, kata subhana itu sadaya pada mafhum adalah kalimat tasbih. Jadi dina aurad urang aya nu disebut tasbih, anu disebut tahmid, anu disebut tahlil, takbir. Subhana ini adalah tasbih. Tasbih itu ada dua pemahaman. Pertama, tanjihun ani jami'in naqais. Allah maha suci dari segala bentuk kekurangan. Jadi andai kata dina pikiran manusia, dina keyakinan urang sadaya, aya nilai celak ti Allah, semua itu sirna hilang. Ku bahaca subhana. Jadi tanjih teh pengertianana Allah teu pisan-pisan kakenaan ku sifat kakurangan. Makana upami urang ngabandungan pengidentikan orang musyrikin, ujungna sok aya bahasa pasubhanallahi amma yusyrikun. Nah eta teh kenapa? Keur ngabersihkeun bahwa Allah tidak sesuai, tidak seperti yang mereka yakinkan. Jadi lamun subhana pertama adalah tanjih ngabersihkeun Allah tina sagala rupi kakirangan. Makanya lamun keur maca subhanallah
Satu sisi urang ngabersihkeun Allah dina hartos teu aya ceda, teu aya cedera, teu aya lubang kekurangan satu titik pun di Allah Subhanahu wa taala. Apapun yang mereka ucapkan naon wae nu diidentikkeun ku Yahudi, ku Nasrani, ku orang Majusi, ku orang musyrikin, kabeh genan leungit ku bahasa subhana. Jadi lamun dina handphone mah ieu teh aplikasi cleaner atau nabi alat pembersih. Aya virus, aya sampah, ada apapun sikat habis ku eta. Sok clean deterjen. Jadi upami orang ngaos subhana, pertama arahna Allah Maha Sempurna. Kedua pengertian subhana itu diartikan tina ketakjuban orang melihat sesuatu fenomena yang luar biasa dahsyat. Makana lamun aya subhana ai ujungna mah sami kana ngagungkeun ngan bijilna ti urang teh pedah urang kaget. Subhanallah. Gitu. Makana lamun orang-orang Mekah mun kaget teh nu dibacana subhanallah. Ente Allahu Akbar. Ente alhamdulillah tapi subhanallah. Orang sok aya astagfirullah, orang manya mun aya lini urang la ilaha illallah. Tadi dituma lamun aya kaget teh sesuatu nu luar biasa subhanallah. Arti subhanallah itu adalah maha suci Allah. Ngan disebutkan Allah na di dieu mah subhanalladzi maha suci dat asra nu ngalempangkeun itu ladzi bi abdi ka hambana. Maha suci dat anu ngalempangkeun ka hambana. Tabahasa bi abdi ibu bapa sadayana ternyata aya nilai penghormatan derajat tertinggi jang makhluk Allah teh yaitu derajat abdun. Jadi aya rasul, aya nabi, tapi abdun lebih tinggi upami diidentikkeunana ku Allah. Makanya dina berbagai ayat nilai kemuliaan kata abdun itu sering disematkan. Contoh, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah turji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi yang ada di sana kata ibadun, abdun. Jadi Allah sudah memilih orang-orang istimewa fi ibadi. Di dia gente asra binabiyhi te asra bi rasulihi tapi asra bi abdihi. Jadi pengertian pertama abdun ini karena abdun adalah satu derajat istimewa di depan Allah. Mun jalma geus dirangkuku Allah disebat abdun, orang ini orang istimewa. Nah sampai di ayat ieu urang saalit buka. Jadi maha suci dat nu ngalempangkeun hambana lailan dina waktu wengi. Makana Isra Mi'raj disebut perjalanan suci. Margi salah satu indikasina di awalan kusubhana. Model di nanu ayat tadi subhanalladzi khalaqal azwaj. Ari transaksi teh akad. Seueur jual beli akad. Pinjam minjam akad. Roh nun gade akad. Seueur transaksi atawa akad. Tapi keseluruhan akad tidak dibilang akad suci kecuali akad pernikahan. Jadi subhanalladzi khalaqal azwaj, maha suci dat pencipta jodoh. Maka jodoh mah mun diakadkeun jadi akad
suci. Subhanalladzi asra, maha suci dat nu ngalempangkeun, maka perjalanan suci. Kenapa disebut perjalanan suci? Karena pertama dat nu ngaberjalankeunana dat maha suci. Kedua, nurek dilempangkeunana adalah hamba anu suci. Sabab Nabi nuju linggih di bumi Ummu Hani, tiba-tiba atap rumahna terbelah, sebagian riwayat Imam Bukhari gitu. Antara bangun dan tidur Nabi diangkat ku malaikat, dicanda ka masjid, tuluy ditunda deket jam-jam, dibelah dadana, dikumbah dada Nabi, dieusian ilmu hikmah sapinuhna. Aya deui riwayat nu nyebatkeun justru Kanjeng Nabi teh tos di masjid sanes di bumi Ummu Hani. Intina Rasulullah anu bersih tanpa noda, beliau dibawa ku malaikat, dibersihan deui manahna, digosok segala rereged hirupna. Sok sanaos Rasul teh teu aya nodaan, tapi nu kitu dibersihan aya pengertian nu sampurna, moal hina mun leuwih sampurna. Jadi nu sampurna mah teu eureun sampurna gitu. Jadi Kanjeng Rasul dibersihan heula dadana, Kanjeng Nabi keur bersih dibersihan. Allah nu maha suci ngaberjalankeun Nabi anu suci, anu tas disucikeun. Di mana? Lailan dina waktu malam. Hari waktu malam teh kenapa dipilih ku Allah dibuka pintu langit malam hari? Sabab ari peuting mah interaktif manusia teh jarang terjadi, beda jeung beurang. Tapi da zaman ayeuna mah teu beda beurang jeung peuting ge nya, Pak. Aya benten wengi tabuh 11:30 payunan pasar Buni Sri repeh. Jempling. Jadi orang semua keur istirahat, sinyal ka pangeran keur memeujeuhna pul. Sabab eta teu keur diararanggo. Kan lamun lebaran urang HP pada nyepeng ngirim SMS we sesah. Sabab loba teuing pajuriwet. Ai beurang mah tiap cileuk jelema boga kahayang. Salah sawios bahan emutanan urang, mun urang keur loba kahayang can kacumponan, kapeung-kapeung ameng ka sisi jalan, Pak. Jadi di sisi jalan urang luak liek ningalikeun jalma nu lelempangan, nu na motor, nu na mobil, nu na truk, yakinkeun eta jalma kabeh keur boga kahayang. Ami teu sedih teuing. Jadi ulah salah kaprah, nongkrong teh jang tapakur. Lamun urang keur bingung niangan gawe, sok diuk sisi jalan nongkrong. Ngaran naon? Itu batur baroga gawe. Gitu. Jadi kedah pakai pikiran. Sabab engke lamun urang calik ningali zaman nu keur nyekel setir ka kaler, yakin ieu teh zaman teh keur neangan usaha. Aya nu keur leumpang ngajingjing baskom tah eta ge tas usaha tah. Aya nu keur nagog we jigana erek atawa entas usaha geura yakinkeun. Jutaan sirah nu katinggal ku urang, ribuan jelema nu lulung lalang payunan urang, wawuh teu wawuh yakinkeun sadayana ge keur boga kahayang. Dan ada yang lebih, kabeh hatena keur diusikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi moal pesimis. Jadi ari peuting mah waktuna tiis. Moal aya roaming. Sabab loba handphone otak manusia nu keur salare. Makana saja mah nu hudang di tengah malam lalu mengetuk pintu langit tah teu keur loba nu boga kahayang. Kabeh keur istirahat kahayangna, jempling kabeh. Aya nu keur salat tenggek unggul ngek ngek ngek, aya nu keur salat puso. Tiba-tiba kurutak aya jalma di tengah kegelapan malam, kilicir aya cai, tuluy abdas goloyong ngamparkeun sajadah, rukatak salat, ruku sujud ka pangeran, tuluy menengadah. Di tengah lembur eta kabeh jalma keur tibra ngangkat tangan, ya Allah. Solehkeun budak abdi. Teu keur pajuriwet. Ai beurang mah pan eta nu ting luru lalar di jalan pasuringkrah kabeh keur mawa naon.
Ya mah cek urang da cek Allah mah pusingan Pak gitu. Jadi Allah Maha Suci ngalempangkeun hambana anu suci dina waktu wengi minal masjidil harami ilal masjidil aqsa ti masjidil haram ka masjidil aqsa. Dua masjid tempat suci. Allati barokna haulah anu ku Allah diberkahan sabudeureunana. Jang naon Rasul diisrokeun salah satuna keur meunang perintah salat. Anu salat ieu moal jadi mun teu suci. Jadi Maha Suci dat nu ngalempangkeun hambana anu suci ti masjid anu suci menuju hadroh ilahi dat Maha Suci keur nampi tugas suci nu moal jadi mun teu suci. Jadi runtuyan ayat itu ternyata mengandung makna kesucian. Subhanana Maha Suci Allah, alladzi asabi abdi hambana hamba nu suci minal masjid ti masjid tempat nu suci keur nampa tugas salat 5 waktu nyaeta salat teh salat anu moal bisa lamun teu suci. Ayeuna bapa netepan tahajud 200 rakaat ngan teu wudu moal ditampa. Alhamdulillah tadi mah urang lohor awal waktu. Ih, sinten aing da langsung ngajeng teu wudu heula. Mau ditampa. Sabab henteu suci. Nah, upami ku urang ditalaah tina ayat ieu wungkul, pemahamanna geus biasa. Cuman lamun ku urang dibawa kana ayat saterusna. Kunaon perjalanan ini terjadi? Cek Allah linuriyahu min ayatina ngarah urang beunta panon urang cepil urang buka ningali kekuasaan Allah. Jadi ieu teh min ajaibi qudratillah. Makana lamun aya ayat Al-Qur'an make aro, naro, yaro, taro eta teh pamun ala ayat kararitu ieu teh ayat nu keur ngaidentikeun kehebatan Allah. Artina urang kudu mikir. Contoh awalam yarol insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Nyahoan teu manusa. Yen manehna teh tina cimani gitu. Tapi pikiran oh urang teh cimani. Cek Allah paidah huwa begitu cimani berubah aya sampeanan, berubah aya tanganan, aya kumisan, aya godegan, aya tanagaan. Wa hasimum mubin padengkreng teh meurup ka pangeran ngajak perang. Cimani ngajak perang ka Allah. Nyaho teh manusia teh cimani. Cimani diproses selama 4 bulan dalam kandungan sampai duwi ka mudghah, lalu berubah jadi janin. Janin tuluy dibere nyawa, nyawa tuluy beuki gede ngagedean kaluar tina rahim. Tuluy aya pertumbuhan, ai geus badag ujug-ujug nunjuk rorek ka pangeran. Tah eta dibacakeun. Awalam yarol insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Jadi di dieu ge urang piwarang tapakur. Hiji materi tapakurna lamun dibawa kana dunia sains teknologi kabayang teu ku urang sadayana Pak. Jadi ieu teh cenah Rasul teh dina sejarahna ada panjang tafsirna Pak. Ngalangkung 7 langit. Pertama kategori langit teh naha langit teh sebatas atmosfer ieu atau langit teh planet atau langit teh galaksi. Urang sadayana masih mubham. Pertanyaan jawaban tentang langit. Artina lamun urang ngalamun leuwih jauh dume kapungkur keur ngaji IPA. Jadi galaksi itu adalah satu tatanan tata surya. Jadi aya hiji panon poe. Tina panon poe eta aya banyak planet, jarakna kana panon poe berbeda-beda.
di antara planet aya bumi, tah bumi mah kebetulan panasna cukup, sejukna cukup, bisa jadi tatangkalan. Maka dina tempat nu deket atau nu jauh teuing kana naon mah panon poe moal jadi jajadian. Nah, jadi satu tata surya itu namina satu galaksi. Upami urang nyambungkeun kana ayat sab'a samawat, tuluy aya keterangan isukan di arah mahsyar jelma bakal dikumpulkeun di alam mahsyar teh disorot ku 7 panon poe. 7 matahari. Pertanyaanna, harita Allah nyiptakeun panon poe? Atau memang matahari ini sudah ada saat ini pula? Cuman matahari ini menjadi tata surya lain, jadi galaksi di luar Bima Sakti. Ini kan mungkin. Jadi Allah nyiptakeun panon poe ayeuna teh geus 7. Anu 7 boga tata surya kabeh, dan di 7 matahari ini ada manusia hidup seperti urang di luhureun bumi. Dan mereka pun berkumpul jika urang kieu aya nu iman aya nu kafir. Dan tatkala nanti ku Allah sab'a samawatin ieu diadukeun, kabeh galaksi berbenturan, matahari dicabut, tuluy bijil deui saat arah mahsyar. Kemungkinan ini bisa terjadi. Menang berpikir kalinya biasa. Artina lamun memang seperti itu, bayangkeun kusadayana di atas 7 galaksi ini ada sesuatu yang maha besar, nyaeta aras kursina Allah, Rabbul Arsyil Adim. Jadi seluruh galaksi yang berputar ini semua di bawah arasna Allah. Jadi 7 lapis langit, 7 lapis bumi, mun direndengkeun jeung aras can satai kukuna gede aras. Kenapa abdi membuka ka dieu? Margi sejarah Rasul Isra teh sajabi mentas 7 langit, karoprop kamustawan ngadangu goretna kolam ngalangkung kursi Allah jeung arasna Allah sampai muka lama jeung Allah. Tapi lamun ku urang dibuka gambaran ieu, masya Allah, siga kumaha perjalanan tersebut. Ayeuna jelema hayang kamar wae geus ngek-ngekan. Berapa biaya yang harus dikeluarkan? Tapi Allah dengan kemahadahsyatan dan kemahaan Allah, hambana hanya dengan waktu singkat bisa tembus seantero alam semesta, bahkan karoprop kamustawan. Lamun Rasul Isra Mi'raj lewat 7 langit, parat ka Sidratul Muntaha. Alangkah luar biasa kekuasaan Allah. Heug mun eta rupa teh ternyata lain langit nu dibayangkeun kurang melengkung di luhur, tapi langit 7 lapisan tata surya anu memang ieu tata surya kabeh geus aya, kabeh ku Rasul sebagai utusanana, labas dugi ka aras, dugi ka roprop kamustawan. Geus teu kabayang ku panon jeung kepikiran. Makana ujung kata tina lisan orang subhana. Karena kita mensucikan Allah, maka ada refleksi ka diri, orang hayang suci. Kumaha cara suci? Jadilah hamba Allah. Ngan jadi hamba Allah kudu berjalan dulu. Teu ujug-ujug jalma jadi hamba Allah. Jarang jalmi nu ku Allah dijieun majdub, hampir mayoritas orang taroki. Jadi kieu Pak, orang nyampe makrifat jadi kakasih Allah teh jarang nu ujug-ujug. Seperti aya Siti Jenar. Jadi aya zaman nu ku Allah langsung diturunan iman ngajadi wali. Eta mah jarang, seseueurna mah nu melalui proses step by step. Salengka. Aya pelajaranana dina Kifayatul Atsqiya. Jadi aya jama mimitina mah ngabiasakeun wirid subhanallah 30 kali tara ditinggalkeun. Lami geus biasa tambahan terus. Saking kumayengna eta jama ngamalkeun amalan, Allah mencintai. Jadi we kakasihna.
Aya jama tara tinggalin berjamaah ka masjid terus nikreuh tebi-tebi ge sumping sakali dua kali jadi tuntutan 3-4 kali jadi kebiasaan bahkan jadi kacanduan ka masjid teh nya nepikeun ka gering lamun teu pangijing masjid. Nah lami-lami ku Allah ditunda dina tempat posisi mulia gigireun Allah. Tanu kitu teh namina taroki. Perlahan terus mendekati Allah. Jadi moal aya jalma ujug-ujug jadi hamba na Allah kakasih Allah lamun teu daek heula berjuang menempuh berbagai aktivitas ibadah. Naon we ibadahna mah? Aya jami jadi kakasih Allah ku usaha. Aya jama tukang pandai, tukang meuleman besi nyeunan bedog tapi jadi kakasih Allah. Aya jama tukang tani dina ashabul mator, Riyadus Shalihin. Orang dikenal dina mega Allah teh dia seorang petani. Aya jama teh. Aya deui seorang pemimpin nu jadi kekasih Allah. Seperti model Khulafaur Rasyidin. Tak orang tinggal milih nu mana. Allah memberikan potensi yang sama, kesempatan yang sama walaupun peran perilaku berbeda-beda. Kabeh genan bisa nepi ka Allah. Ila abdihi. Masucidat anu geus ngalempangeun hambana ti peuting minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa. Jadi lain pada daek tapi seringlah merapat ke masjid. Sabab masjid mengandung berkah. Tayengan masalahna ya mau tidak mau ayeuna jadi sarieun jemaah teh ka mana teh? Ka masjid. Ya jigana pada KM lamun ieu pinuh membeludak ngadedet rada reuas oge ieu. Komo di kamera kieu. Tah jadi mudah-mudahan orang bisa membiasakan tenang justru lain kaget lain reuas justru nu aya tenang. Di jero masjid anu dijamin ku Allah diberkahan. Mudah-mudahan hari per hari tina syariat anu geus berjalan minimal ayeuna nu deukeut tina tentang Isra Mi'raj urang sadaya bisa lalajo betapa hebat jeung agungna Allah. Sabab aya beda efekna bakal beda. Lamun Allah na geus diaragungkeun maka seluruh nilai kebaikan bakal agung. Ngan lamun Allah na teu diagungkeun maka kebaikan akan serasa tidak agung. Sok aya nama bukti. Lamun masjid kosong asa biasa. Cek urang Sunda mah teu nanaon nya. Seueur nu pusing teu lamun masjid kosong ayeuna. Paling pajaja pusing teh itu wae cenah berjamaah teh kitu. Pada KM gitu. Tapi mayoritas orang sararea seueur nu pusing teh lamun aya masjid kosong. Henteu kan? Geus bisi saya ngajawab tugas santri mah jawabanna nanaon we. Naon cenah? Jawabanna naon? Nanaon. Jadi ente ngajawabna naon? Nanaon. Ingat ya, ngajawabna kompak tapi. Masjid kosong henteu ngaji sepi henteu tiisi ar henteu lamun teu beli masker matak sok dari weuh keneh ku masker zaman ayeuna mah betul. Nabi kudu push up kabayang sia teh ka masjid tadi push up push sana kenyataan anak jadi orang rungsing ku hal kecil. Jadi deh, rek, ulah bayi nunutan atuh. Bade, masjid sepi, ngaji sepi, siar sepi. Teu make masker jadi
Wangriung jadi berjamaah jadi pangajian jadi arulin mah henteu tuh. Padahal bahaya kene orang Bandung, orang Tasik, orang Ciamis ngagulung di Pangandaran. Abi ngalamun budak SD asa jarang nu mentas ti hiji desanya. Bahkan sakampung ge SD teh loba dibagi aya 3 4 SD teh. Kae ngariung jeung balana kene ieu urang dinya gitu. Tapi kunaon teu meunang. Jadi nanaon eta mah gitu. Tapi budak eta ngabring sa SD ka tempat ulin ngaroja jeung SD sejen eta mah teu nanaon. Nah itu linuriyahu min ayatina, mudah-mudahan we hate jeung iman urang mah jadi waras dina naon. Tah gitu. Da ngaos nama ieu mah ngaos tafsir pakarsa guru. Mudah-mudahan teu matak nanaon. Peda abdi nguruskeun nanaon. Gitu. Padahal mah lain abdi anu nanaon, santri nu nanaon gitu. Jadi teu naon. Jadi juluy ngaji poe ayeuna nanaon. Tinggatkeun ibadah urang loba kahariwang kasieun, tapi lamun semakin urang meyakini keagungan Allah, insyaallah moal aya nanaon gitu. Moal aya hatur nuhun peratosan sadayana, mudah-mudahan aya manfaatna. Hapunten sagala rupi kakirangan kaalfaan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.